mursal eta ayat 18 hiji macan mursal mimba bi'ikakil kut wa ironatil dua macan mursal mimba bi'ikakil kut wa ironatil tilu macan mursal mimba bi'ikakil hal wa ironatil mahal opat macan mursal mimba bi'ikakil mahal wa ironatil hal lima macan mursal mimba bi'ikakil halat wa ironatil halulat genap macan mursal mimba bi'ikakil sabab wa ironatil musabab tujuh macan mursal mimba bi'ikakil musabab wa ironatil sabab delapan macan mursal mimba bi'ikakil wajib wa ironatil mazun salapan macan mursal mimba bi'ikakil mazun wa ironatil wajib sepuluh macan mursal mimba bi'ikakil muqayyad wa ironatil mutlaq sebelas macan mursal mimba bi'ikakil mutlaq wa ironatil muqayyad dua belas macan mursal mimba bi'ikakil khas wa ironatil am dua belas macan mursal mimba bi'ikakil am wa ironatil khas empat belas macan mursal mimba bi'ikakil matur wa ironatil dal lima belas macan mursal mimba bi'ikakil dal wa ironatil matur enam belas macan mursal mimba bi'ikakil syekh wa ironatil mayakul tujuh belas macan mursal mimba bi'ikakil makana wa ironatil mayakul enam belas macan mursal mimba bi'ikakil syekh wa ironatil mujawir macan isti'arah dibagi dua hiji macan isti'arah asliyah doa macan isti'arah bil kinayah macan isti'arah asriyah dibagi dua hiji macan isti'arah tasriyah asliyah doa macan isti'arah tasriyah tabaiyah macan isti'arah tasriyah asliyah dibagi dua hiji macan isti'arah tasriyah asliyah jarot bil masdari doa macan isti'arah tasriyah asliyah jarot bismil jamidi macan isti'arah asliyah tabaiyah dibagi tilu hiji macan isti'arah tasriyah tabaiyah jarot bil fi'li doa macan isti'arah tasriyah tabaiyah jarot bil harfi delo macan isti'arah tasriyah tabaiyah jarot bil mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kata gimana? Namatkeun ayeuna. Paslon utawi kiku pasal sawiji pitaksimil istiarati kang teteping dalam mertelakan
Nabagi istiarah ila murasahatin maring istiarah murasahah wa mujarradatin lan istiarah mujarradah wa mutlaqatin lan istiarah mutlaqah. Amal murasahatu pahya bila jimil musabahi bihi jukin suma mujaradatu maduki roma yulaimul musabaha altu lama. Perkataan amal murasahatu anapun utawi istiarah murasahah iku paya mangka utawi murasahah iku ma perkara kurina kang den barengan ieu sema bila jimil musabbahi bihi kalawan lapan kang mantesi ing musabbah beh bila jimil musabbahi kalawan lapan kang mantesi ing musabbah beh jukina kang den kina weruhi ieu musabbah beh sabarang bismillahirrahmanirrahim amal murasahatu anapun utawi istiarah murasahah iku bahia mangka utawi murasahah iku mak perkara kurina kandeng barengan iya ma bila jimil musabbahi bihi kalawan lapan mantesi musabbah jugina kandeng kina waruhi iya musabbah ayana istiarah teh bagi katilu aya nu murasahah aya nu mujarradah aya nu mutlaqah. Sok bukakeun otakna enak bae situ udah cara amal murasahatu ari tela didengarin babna heula tapi taksimil istiarah ila murasahah wa mujarradah wa mutlaqah. Setelah pertanyaan jadi istiarah teh dibagi kana tilu hiji istiarah murasahah wa istiarah mujarradah tilu istiarah mutlaqah. Nu kumaha amal ari majaz istiarah ayana istiarah murasahah teh nu kumaha. Nah ini kita tanya segala pandai kayaknya amal murasahatu anapun ari istiarah murasahah teh eta pahia ari istiarah murasahah eta ma istiarah kulina anu dibarengan ieu ma bila jimil musabah we ku perkara anu pantes dimiliki na musabah be anu adamul infika karadaikeun bukah jeung musabah be anu sabula jamah kana musabah be cukina dikanyahokeun jeung musabah be saperti mana contohna atuh datang lagi contohan
da aya keke dina bed halaman 17 capek-capek kewe aya yang mungkin sakit keheula-heulangan. Jadi istiarah murasahat teh istiarah anu eta istiarah teh dibarengan ku lapad-lapad anu yula imul naon anu dibarengan ku perkara-perkara makudina bila jinil musabah be ku perkara anu pantes balikna kana sabah be ku perkara-perkara anu ngamulajabah anu taradaikeun hanya musabah be satu pararuh di dalam contoh ro'aitu asadan kita contoh kan halaman 17 dari Nabi Salul isti'arati murasa'ah karena mahese tingali misalul isti'aratil murasa'ah kalau ro'aitu asadan walibadullah tingali ro'aitu kaula asadan kalalaki anu gagah anu sacara macan walibadu aribu gimal bulu gimal eta lahu ka eta si asad tinggal kita dina lapad ro'a itu asadan lahu ibad citek nanya mana musabah ge itu ari musabah teh naon ari bisa memang ari meong yang bisa lupakeun asal mah musabah be nudi sarupaanana awas tas ingat kana kunci tinggal kali ro'aitu asadan walibadullah wali pasaran euy teu berjalan tasbih euy ngaji biasa lah aing lanjut ka beto aki-aki kita teu bisa teh ayeuna mah teu hese kidik ka ditunya brutok tong teh ah cicing dari dia aing keur ngaji biasa mah da ada warang begitu da awe beto bisa teh cicing sia heuteuna beto alaki lah Padu di umur 70 tahun di tes bisa nih betok cing sok di betok teh kalau hulu kanjut kan buru-buru nanti tes gue mah bager tapi waktu nagala pun apa betok kowe ge sumayana da ada yang ngaji tadi aja mah jika tadi aja ada kalau saya pasaran tuh akan teh dihudang-hudangkeun aja ka tempatna atuh jika tadi aku tetap isukannya di regia aingnya terhudang kurang peket tu karet kanjutna tingali dina kalimah ro'ayatu asadan walibadullah ro'ayatu ningali kaula asadan kalalaki gagah secara meong walibadulahu aribu ukimal eta lahu kana asad cing ari didinya mana musabah be nu disarupakeun asad mana musabah anu disarupa mana disarupakeun mana ari asad anu disarupakeun musabah be ari anu disarupakeun mah rajulun Subihat rajulun suja bil asad bijami saja ati fi kulli nukira musabbabe wa asad rupa musabba rajul suja baru bijai lagi saya bila wajib musabbabe wa lahu liban ala sabilil najat isti'arah murasaha apa aliran isti'arah murasaha teh mana-mana isti'arah anu naon dibarengan ku lapan-lapan anu ngamula jama anu pantes balikna karena musa cina elek musa musabbabe bila jinil musa babe cilik nanya ari lahu liban buki mal pantes dimiliki kula laki gagah atawa meong yang meong mah sedangkan ayeuna naon gitu kedudukan anak meong teh musa babe berarti jeung tadi ngaranna majad isti'arah murasaha teh mana-mana majad isti'arah anu dibarengan ku lapan seperti lapan lahu liban anu bila yuna
bilaji bil musabah we anu pantes balik anu musabah we pangga lapan doa itu sadar lahu liban disebut ayeuna isti'arah bola santai ku sabab dibarengan kumaha yulai nama wa dumiga ilaihi bisaikin min lawajibil musabah we dician ku perkara atawa kulina ilaihi bisaikin min lawajibil musabah we dibarengan ku perkara anu pantes balikna kana musabah we sabab anu gagablegan buuk gimana mah nu tara dicukur mah eta teh we ari anu tara mandi jeung anu loba kutu jeung lubukna jabri tur gimana eta ngaranna ari anu boga buuk mah jelema ku sia teh lamun bulu kana meong cek dia tadi makurina bilaji mil musabah mana-mana istiarah nu dibarengan ku lapan anu eta lapatnya pantes balik karena musabah karena eta kalau itu asadar tauliban ayo lapan tauliban pantes kalau jurun sudah karena musabah atau kasar kalau musabah karena musabah karena asal sababnya sabab anu gablek buuk gimana karena mani jeung tara dicukur mah aya santri anu buuk panjang tara dicukur aya berarti eta ge ngaranna lain nama jelema teh dicukur ngaranna goblok teh malahan santri anu buukna panjang teh eta teh santri tawadu sabab ketika ditanya naon sababna amang bangna buuk panjang abdi isin sieun ngarupaan ka ulama sedang ari ulama biasana buukna pararonok dandanana rapi abdi ngajidan bisa buuk geus rapi era tawadu santri teh anu buuk panjang masyaallah hidup buuk panjang hidup mantap loba-lobana borok oke jeung kutu buuk lain bohong utara di akhir sekarang nawai ya Allah seliur ya lagi kayak suki-suki seliur ya sumal mujarodatu masalah tadi sumal mujarodatu maka kari-kari utawi istiarah mujarodah sumal mujarodatu mangka kari-kari utawi istiarah mujarodah ikuma istiarah dukiro kang den tutur opo ma lapan yula imu kang mantesi ieu ema al musabbaha ing musabbah patu lama mangka becik kawaruhi siro ing mujarodah salire sumal mujarodatu mangka kari-kari utawi istiarah mujarodah ikuma istiarah zukiro kang den tutur opo ma lapan yulaimu kang mantesi ieu ema al musabbaha ing musabbah patu lama maka becik ngawaruhi siro ing mujarodah barang bismillahirrahmanirrahim sumal mujarodatu kari utawi istiarah mujarodah ikum istiarah dukira tutur opo malapat yulaimu kang mantesi iya ma'al musabaha ibu sabah batu lama maka becik ngawaruhi siro ing mujarodah cek tadi istiarah teh kemudian dibagi lagi karena tilu hiji murassaha dua mujarrodah tilu mutlaqah lantas ayeuna abdi hoyong kuninga nu kumaha kang ari istiarah mujarrodah teh mangga coba tanya sok ngali kalau harus nanya sumal mujarrodatu maka kari-kari ari istiarah mujarrodah teh eta mah istiarah
Nyanduk kilo anu dicaritakeun naon mak lapan yula ilmu numantesan lapan al musabbaha kana musabbah. Contohan naon yang seurik sana ro'aitu komaron tah tingali nabe pahanap euy. Misal di halaman 17 misalul istiharatil mujarodah kalau ro'aitu komaron buka halah tanda tingali ro'aitu geus neuleuh kaula komaron ka awewe anu sacara bulan. Di dia bakal bercium berem begitu. Ningali kuring ro'aitu ningali kuring komaron iwong wadon kang kaya bulan. Buka halata tur kang nganggo sifat. Tah tingali geus. Urang asupkeun ayeuna sok asupkeun. Sok asupkeun. Sumal mujarodatu mangka kari-kari ari istiarah mujarodah contoh ro'aitu komaron mukahalah. Eta mah istiarah nyata lapan komaron pan eta istiarah. Komaron teh pan bulan ari dilogatan ku awewe geulis. Komaron ing wadon kang goblis kang kaya bulan kang ditilik-tiligir leungit pisawak itu kang lenjang ditetep jarep sieu kadonong sapotong terang kancam terangan teh anu. Hubungan pipingan daun seureuh pipingan hubut cami bujuna eplok cenol lipangna pinter. Apangan ari komaron mah sakit bulan namanya ya komaron logatan ku awe goblis eta teh isti tingali amal mujarodatu anapun ari istiarah mujarodah eta mah istiarah dukiro anu dicaritakeun naon malapan yula imul musabah anu pantes balikna kana musabah. Tah tingali dina lapan ro'aitu komaron mukala aya hiji perkara lapan anu pantes dimiliki ku musabah. Coba rek raja ari komaron musabah ge sabah ge hartina anu disarupaanana ari awewe gomis mar'atun jamilah eta naon ngaranna musabah anu disarupakeun ka kanjeng Nabi Muhammadun kal badri ya Muhammad Nabi Muhammad SAW laksana bulan pun tiung beureum kal badri kopiah beureum kal badri kopiah beureum anu disarupakeun kopiah beureum musabah badri musabah musadaya yo musabahna aya mar'atun jamilah atawa ieu tawa tiung beureum samarutna meni bunga padahal bulan-bulan lagi bulan keur sabagaha. Aduh aing poe bulan tanggal 17 tuh sabagaha. Ampun aing tewara bunga atuh batak tewara seuri buat teu rame. Jalan-jalan aya teh perkara anu pantes dimiliki ku musabah aya. Ari mukahalah coba sok tak soca deuleuh. Ari anu sok make sifat bulan atawa make tiung beureum. Cadung mungkuk haram tempat adalah panjang dilakukan ketika bulu-buluan oleh tandakan cacang subahan tinapin awan make sana tubuh haram jabah wal ayat bulan make sifat ayat bulan pun tersenyum cenah eta mah tunggalana ge nganggur macan segitu aja si gebleknya bulan ngomong percayalah sayang
Aku masih bujangan, langit dan bumi yang menjadi saksi. Emang hari langit teu bisa nyaksian? Emang hari nyaksian teu bangsa hakiki mah kudu bisa ngomong atuh. Oh eta mah da bangsa majaji beda deui. Walatahkum bil majaji ulah sakahukuman ku perkara majaji. Walatahkum bin nawabir ulah kahukuman ku perkara langka di jalaka yang kok perlu tiung beureung geulis. Sakit kan kau di sini ya? Iya, iya, karuna. Di ari istiarah mujarodah teh nu kumaha? Majad istiarah anu dibarengan ku lapan-lapan anu pantes dimiliki ku Musa. Subhanallah atun jamilah bil qamari bi jamilus tipikulin dukira musabbabe wa wa qamaruhu li musabba wa ma atun jamilah wa rubi jaila bi sayyidil wajibil musabba wa wa mutahala ala sabilil majajibil istiarah mujarrada. Seperti itu di kudu gegena. Lokatan di amal mula imani anapon utawi kang mantesan karone ya musabbah lan musabbah be. Naon ameh wae. Mane mah juga nulis ararakeun wae. Amal mulai mani anapun tawi kang mantesi karone musabbah lan musabbah be. Amal mulai mani anapun utawi kang mantesan karone musabbah lan musabbah be. Ilam yudkaro lamun ora den tutur ya mula imani iku bahya mangka utawi istiarah iku idani dalam nalika ikilah iki mutlakotan ing istiarah mutlako indah waro ing dalam munggu ulama kang apik. Amal mulai mani anapun tawi kang mantesi karone musabah lan musabah be. Ilam yuzkaro lamun ora den tutur ya mula imani iku bahya mangka utawi istiarah iku idan ing dalam nalika iki mutlakotan ing istiarah mutlakoh indah waro munggu ulama kang api barang bismillahirrahmanirrahim. Amal mula imani anapun utawi kang mantesi karone musabah lan musabah de ilam yukaro lamun ora den tutur biya mula imani kopaya mangka utawi istiarah iku isan ing dalam nalika iki mutlakotan ing istiarah mutlaqah indah waro munggu ulama kang apik. Jadi tingali katilu nama majad istiarah mutlaqah. Amal mula imani anapun ari ayeuna nu pantes duanana musabah jeung musabah be. Ilam yudkaro lamun teu ditutur mula imani jeung ulama di mana ari majad istiarah mutlaqah mah anu teu dibarengan ku perkara anu pantes balikna kana musabah jeung teu pantes dibarengan balikna jeung teu dibarengan ku perkara pantes balik kana musabah. Ilam yudkaro lamun teu dicaritakeun duanana bahya istiarah teh mutlaqatan indah waro. Tah contohna di jalan kartu pertengahan di halaman 17 ro'ayat tu asadan loh susah gitu cekip ro'ayat tu asadan nganggur ngomong ke anak dina make korena
Aliyah karena yang bangsa si kontol panjang neka situasi kondisi pandangan toleransi dan jalan segitu cekit dia cekak hati eta mah berarti bisa cekak proyek kasadan berarti asubihara jurus bijamil asa di bijami saja tibi kulit tadi mah walam yukarim bisayin min lawajimil musabbah wal musabbah bahwa kajian istiarah buat lakoh cekip namanya alhamdulillah katanya dia na dari imam kan disulahkan aku biar dicontoh tilas lokat nembur misalul istiarati utawi contoh majad istiarah misalul istiarati murasati mau utawi contohnya majad istiarah murasah iku kaulu ra'aytu asadan walibadullah saumpama lapa iku kaulu ra'aytu asadan walibadullah ucapan lapan ra'aytu asadan walibadullah manane ra'aytu nulu ingsun asadan ingkong lanang kang gagah kang kaya macan walibadullah utawi bulu gimbal iku lahu kedawe asad misalul istiaratil murasati utawi contoh majal istiarah murasaha iku qaulu ra'aytu asadan walibadullah ucapan lapat ra'aytu asadan walibadullah ra'aytu nulu ingsun asadan ing wong lanang kang gagah kang kaya macan walibadullah utawi bulu gimbale kulahu kedawe asad amar ra'aytu asadan anapun utawi contoh lapan ra'aytu asadan maknane ra'aytu singali ingsun asadani wong lanang kang gagah kang kaya macan iku bahwa mangka utawi ra'aytu asadan iku lima kedawe contoh sakit amar ra'aytu asadan anapun utawi lapan ra'aytu asadan manane ra'aytu geus ningali ingsun asadan ing wong lanang kang gagah kang kaya macan iku bahwa mangka utawi lapan ra'aytu asadan iku lima kedawe contoh sama eta wis ngaranan sira ing ma mutlakotan ing istiarah mutlaqo paltu lama mangka becik dan kina mangka becik kawruhi sira misalul istiaratil mujarodati mangkau utawi contohnya majaz istiarah mujarodah iku qaul ra'aytu qamaron mukahalah sa ucapan lapan ra'aytu qamaron mukahalah ra'aytu ningali ingsun qamaron ing wong wasdon kang gomlis kang kaya bulan qamaron ing wong wadon kang gelis kang gomlis kang kaya bulan mukahalatan tur kang nganggo sifat kaulah ke terus hari ini misalul istiarati utawi contoh imajad istiarah murasaha iku qaulu ra'aytu asadan walibadul lapa ucapan lapan ra'aytu asadan walibadulahu manane ra'aytu ningali ingsun asadan ing wong lanang kang gagah kang kaya macan walibadulan utawi bulu gimbale iku lahu kedawe asad amar ra'aytu asadan anapun utawi lapan ra'aytu asadan manane ra'aytu ningali ingsun asadan ing wong lanang kang gagah kang kaya macan iku bahwa mangka utawi lapan ra'aytu asadan iku lima kedawe contoh sama eta kang ngaranan sira ing ema mutlakotan ing istiarah mutlaqoh kaulah tinggi batu lama mangka becik kina weruhan sira siapa becik ngawruhi sira monggo misalul istiaratil
misalul isti'aratil mujarodati utawi contone majaz isti'arah mujarodah iku kaulura itu komaron mukahalah pangucap lapat roe tu komaron mukahalah manane roe tu ningali ingsun komaron ing wadon kang gelis kang kaya bulan mukahalatan tur kang nganggo sifat karang bismillahirrahmanirrahim misalul isti'aratil murasahati utawi contone majaz isti'arah murasahah iku qaulur ra'aitu hasadan wali padula maknane ra'aitu ningali ingsun hasadan ing wong lanang kang gagah kang kaya macan wali padula utawi pulugi balik iku lahu kadawe asad amara itu hasadan anakon utawi lapan roa itu hasadan manane roa itu ningali ingsun hasadan ing wong lanang kang gagah kang kaya macan bahwa bangka utawi roa itu hasadan iku lima kadawe contoh sama eta pamangaranan sira hai mamut lakotan isti'arah mutlaqo patulama maka becik awal rohi sira bezalol ziaratil mujarradati utawi contone majaz isti'arah mujarradah iku qaulur ra'aitu qamaron mukahalah pangucap lapat ra'aitu qamaron mukahalah manane ra'aitu ningali ingsun qamaron ing wadon kang gelis kang kaya bulan katon tur kang nganggo sifat walhamdulillah utawi sakabeh puji iku lillahi tetep kadawe Allah alal islami tetap karena mapari nikmat yaitu Islam alal islami karena mapari nikmat yaitu Islam wa nikmatil baqi lan nikmat yaitu wujud badal adam anu untung euy milu ngaji ayeuna we jadi milu tamat ngajari kasus alus hebatnya hebat kan tapi memang sabarna wa nikmatil baqi lan nikmat yaitu wujud badal adam mahti tamin sarta wakasani salamu kama paling rahmatal salaman muga
paring kasalamatan Allah ala Muhammadin ingatase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluarga Nabi wa alilan keluarga Nabi wa sahbilan pira-pira sahabat Nabi wa kulli muhtadin lan saban-saban kang anut walhamdulillah ta'ala kabeh puji kulillahi tetap kadawe Allah al-islami kana paring nikmat yaiku Islam wa nikmatil fadilah nikmat yaiku wujud badal adama kita binsan tawakasane salam muga mapai rahmat ya Allah wassalamualaikum Allah Muhammad wa alihi wa sahbihi nabi wa kulli muhtadin kang anut bismillahirrahmanirrahim walhamdulillah utawi sakabeh puji iku lillahi tetap kadawe Allah ala islami nikmat yaiku Islam wa nikmatil fadilah nikmat yaiku wujud badal adama vitamin sarta wakasane salat agama paring rahmati ya Allah salamatan maparin kasalamatan ya Allah ala Muhammadin di atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal alihi wargane Kanjeng Nabi wasahbihi lan pira-pira sahabat Nabi wa kulli muhtadin lan saban-saban kang anu bisa apa balik teuing aku tadi nanungkeun ieu nanungkeun heula eta we ieu ukul sok Allah rasa topaya makone Hajimil sosat ahibi joke rana tomadoke rana yolai mulbosa bahapan kodama kita tamat jam 7:30 langkung 15 menit. Malam Khamis, malam tanggal 15 bulan Syawal 1442 di Kampung Jakong, pesantren Rawdatus Syarifah
Desa Cibitung, Kecamatan Roga, Kabupaten Bandung Barat, Provinsi Jawa Barat. Bertepatan bulan Mei 2021. Allahumma anfa'bi ulumina, Allahumma sholli ala Muhammad. Tuliskeun. Lamun urang tamat dahlaniyah geus 10 kali, kamal sakali ayeuna jadi kati 11 balikna. Hebatnya. Ya, kade eta kitab teh ulah dijual. Naudzubillah min Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Nafa'ana biruhim al-Fatihah. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayeuna ngaji, ayeuna dijajah di Dijen Padori. Jadi silakan tinggal sabar ada pokoknya target isukan teh memang teh kita mensokan sadaya. Jadi ya Allah dahlannya pertama ayeuna tijang bisa saeun sawit beres tijang langsung ayeuna 100 lijar diaji supaya isukan teh nambakeun 40 lijar sareng tijang. Ayeuna wayahna we hampura mun ngaji rada akang rada anteng dina ngaji. Keun bae lah da mau ngapeting dina. Ijazah Nabi dan terkait bagi ayeuna mah kaloba ijazahan Nabi. Dan supaya isukan teh santai ijazah teu mati. Jadi ayeuna wayahna maruli rokok, kudu ngararopi supaya urang teh tuluhnya. Dadan di Indonesia itu saasa dunia ge di sarua ketika aya teh rakyat di beureuna. Jadi kudu rada jaga awakna nya. Sok we kabogo-kabogo SMS-an heula. Aduh, ya lah, kebongkanya.